Abdi hayang sholat khusyuk hese bu. Abdi tadi sholat maghrib di Marga Asih. Hayang sholat khusyuk di Marga Asih mah sholat maghrib teh 3 rakaat. Hayang sholat khusyuk ahendat di Marga Asih hese Pak Haji Yusuf. Hayang khusyuk teh tah. Allahu Akbar. Allahu Akbar kabir. Jam sabaraha kasukatan teh euy. Inna sholati wa nusuki. Duh, mobil aya bensinan eueuhnya euy. Allahu Akbar. Ulu si eta sajadah gambar onta euy. Sami Allahu liman hamidah. Ari aing deui sabarakaat tuh. Hese mang da khusyuk teh. Komo ieu ya ibu-ibu ya, ibu-ibu ya. Usum hujan. Usum hujan hayang khusyuk salat hese. Hese kunaon mang? Hese ku popoean. Deuk salat sin popoean kahujanan, teu salat doraka. Akhirna ibu-ibu salat sisi jendela. Allahu Akbar. Allahu Akbar kabira. Wah alam euy. Inna sholati alasya alam. Allahu Akbar. Asya pas please euy. Sami Allah hujat bang jahitankan euy. Allahu Akbar. Salat bisi aya gitu di dia. Salat. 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 Cik Mas. Banu kiih dari penaing bae. Oh, ya hitung keranya ieu. Ieu, boga budak orok. Nyot 1000. Nyot 2000. Nyot 3000. Nyot sabaraha? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah. Bismillahi kafa. Wassalatu wassalamu ala habibil mustafa wa ala ali ahli sidqi wal wafa. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ugliq wal khatim lima sabaq wan nasiril haq bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim sallallahu ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihil azim. Ashhadu an la ilaha illallah. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Nukusim kuring dipi hormat
Bapak kasepuhan di ieu tempat, Bapak Kiai, Bapak Ustad, Bapak ajengan, para alim ulama, para guru-guru abdi, para kasepuhan sadayana di Desa Sukatani, bil khusus Pondok Pesantren Raudatul Falah, pamugi guru-guru abdi kasepuhan sadayana cing sarehat. Sehat lahir, sehat batina, kulawargana cing ayatina kabarokahan. Bil khusus kangepun guru pangersana Bapak Ketua MUI Bapak Muhammad Koswara. Pamugi Bapak Ketua MUI cing sehatnya. Da katinggal aya badan nama katinggal sehat. Pamugi nya katinggal nama gemoy eta ya. Pamugi cing sehat sagala rupina. Gemoy teh aya 3 grupina teh. Mohon gojali nya. Golongan jalmi lintuh. Allahu akbar. Upami opat hiji deui jadi golongan teletabis. Allah. Doakeun ieu guru abdi tiluan cing sararehatnya. Kulawargana cing barokah, murang kalihna cing berkah, cing soleh dunia, cing soleh akhirat. Kusim kuring dipihormat, aparatur pemerintahan, papayung negara, kapun lanceuk, wargi abdi, Bapak Kades Budi ti Cimanggu. Ari abdi mah terang Kades Sukatani nu mana. Eta we pun lanceuk Kades ti Cimanggu luar biasa eta Kades teh. Ka mana-mana ngaos aya eta. Mata lamun anjeunna bari nyalon presiden urang pilih ku urang sararea nya. Kusim kuring depi hormat Bapak RW na aya Bapak RW di dia. Salikna palih mana Bapak RW? Oh mana? Oh nu nganggo kacamata. Mohon Bapak nepangkeun Pak. Joni Iskandar ya Pak. Mohon. Bapak RW cing sehat PRW nya. Bapak RT na aya Bapak RT. Ibu RT nya mohon. Cing sehat ya Bu RT lah. Kusim kuring depi hormat bapak-bapak tuh. Waduh luar biasa. Calik sisieun sawah, sisieun susukan tuh. Mohon aya bapak-bapak tuh tinggal. Tuh di ditu aya nangunyar cingogo kopeahnya ngeyeng ge aya bala itu mah tuh. Bapak-bapak luar biasa Pak. Bapak engke bakal dipilari ku baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sabab naon? Tos ngabungahkeun anjeuna ngagungkeun sasih dilahirkeunna anjeuna. Bapak-bapakna palih dieu ge seueur geuning tuh. Aya 30.000 mah ieu teh ya. Mohon sadayana sehatnya. Ibu-ibu ieu sadayana tuh. Ibu-ibu nu belah ditu mah moal bungkusan belah ditu mah tuh. Ibu-ibu Columbus tuh mah tuh. Kelompok ibu-ibu pembungkus. Mohon. Cing sarehat sadayananya. Sareng ieu nu kusim kuring depi hormat pengatur waktu penata acara Bapak MC nu paling mana calikna Pak MC teh? Oh nya Bapak MC. Oh teu aya jalmina. Bungsurnya Bapak MC. Ibu sadayana nu kusim kuring depi hormat sateuacan majeng kana materi abdi mah materina dek disamikeun we jeung tanggal ayeuna nya dangukeun ke mata bakal kaguar cintana baginda ka urang sadayana. Sateuacan majeng kana materi yuk urang sami-sami pembacaan sholawat babarik. Pembacaan sholawat barokah sholawat anu gaduh kahoyong cita-cita cing dikabul ku Allah. Anu nuju usahana macet cing lancar usahana. Anu nuju pepelakan cing jadi pepelakanana. Anu nuju tani kuli cing dipikanya kudu nunganana.
anu nuju icalan cing payu icalana Kang cing laris manis icalanana anu ieu teu acan gaduh jodoh nya aya duda aya rana nya teu acan gaduh jodoh cing engal-engal tepang sareng jodohna aya gadis nu teu acan tepang sareng jodohna cing engal-engal tepang sareng jodohna para pemuda anu teu acan tepang sareng jodohna cing engal tepang sareng jodohna abdi alim ngadangu pemuda orang Sukatani umur 30 tahun can nikah. Itu cuma lika-liku laki-laki yang terluka karena teu laku-laku. Iya ibu-ibu sadayana, bapak-bapak sadayana anu teu acan angkat ka Mekah Madinah pamugi saenggan aku Allah cing diangkatkeun ka Mekah Madinah. Iya ibu sadayana bapak-bapak anu gaduh sametang, gaduh cicilan cing lancar cing lalunas cicilanana. Ibu sadayana nu teu acan gaduh bumi anu masih kene diem di rumah mertua indah anu masih kene ngontrak didoakeun barokah sholawat cing garaduh bumi. Ya Allah didoakeun ku abdi sadayana nu hadir tina ieu tempat muslimin nu hadir tina ieu tempat lamun bade saroleh didoakeun cing barareunghar. Mun bade soleh ya Allah ieu didoakeun cing beunghar ya Allah. Nu teu gaduh artos cing gaduh artos. Anu duitna ipis cing kandal, duitna saeutik cing loba, duitna loba cing barokah, dompetna cing entong ceurik, dompetna cing bungah gembira. Siap maca sholawat sadayana siap? Siap maca sholawat? Didoakeun anu ngiring maca sholawat cing barareunghar. Beunghar hartana, beunghar hatena. Amin ya Allah ya Rabbal. Innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Salatullah salamullah ala toha rasulillah. Salatullah ala yasin habibillah. Salatullah salamullah ala taha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Iya sadaya jamaah doana mugi diijabah hasilkeun sadaya maksa damang sadaya panyawa. Salatullah salamullah ala taha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Iya sadaya jamaah doana mugi diijabah sing sarering
السلام عليك يا نبي السلام عليك يا رسول السلام عليك يا نبي السلام عليك يا رسول Ayahnya Sayyid Abdullah, ibunya Siti Aminah, dilahirkannya di Mekah malam Senin tahun gajah. Assalamu alayka ya Nabi Assalamu alayka ya Rasul Assalamu alayka ya Nabi Assalamu alayka ya Rasul. Namanya Sayyid Muhammad, panutan seluruh umat, manusia pembawa berkah di dunia sampai akhirat. Assalamu alayka ya Nabi. Yo semuanya bersolawat. Assalamu alayka ya Rasul Assalamu alayka ya Nabi Assalamu alayka ya Rasul. Raqat aina ya sauqan wali taibata darfata ithqan fa ataitu ila habibi fahada ya qalbu wa rifaqan. Raqat عينا يا سوقان ولطيبة درفة عشقان فأتيت إلى حبيبي فلا يا قلب ورفقان صلي على محمد السلام عليك يا رسول الله السلام عليك يا حبيبي يا نبي الله السلام عليك يا رسول الله السلام عليك يا حبيبي يا نبي الله يا رسول الله. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammad adada ma bi'ilmillahi salatan daimatan bidawami mulkillahi. Angkat tangannya. Allahumma sholli wa sallim ala Angkat pandangan didoakan cing leuseun hartosna. sayyidina Baca boga jodoh cing boga jodoh. Muhammadin Cing barareunghar sadayana. adada ma Cing biasa angkat ke Mekah Madinah. salatan daimatan bidawami mulkillahi. Ya Allah lungsurkan rahmat sinarang salamet kangge Nabi junjungan kuring Muhammad salamina aya dina kawilujengan salamina ditang tayungan ku Allah. Angkat tanganna. Allahumma sholli wa sallim ala Shalli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adana ma bi'ilmillahi salatan
Haji Bapak Koswara, Bapak RW, para ustad, Bapak Yusuf, semua pecinta sholawat, Kades Budi, para ustad, bapak-bapak, semua pencinta Nabi Muhammad. Tangannya begitu. Bapak-bapak, ibu-ibu, Bapak Kades, Bapak RT, sama pecinta sholawat, Bapak Ustaz, Bapak Kiai, sama pecinta Nabi Muhammad. Muhammadun Nabiyuna Muhammadun Syafi'una Tahirul qalbi nakiyun zakirul lillah Al-Mustafa Safiyu Sallallahu alaihi Allah Akhlaquhu wa sifatuhu subhana man sawwa Huwa qudwati wa habibi wa da'watun najah Ya Rasulullah Ya Habiballah Faktub lana nalqahu nad'uka ya Rabbah Maulaya salli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim Maulaya salli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim Sallu ala Nabi Muhammad Puji anu janten bubuka ngaji urang sanggakeun ka Allah Robbi Puja anu janten bubuka carita urang sanggakeun ka Allah Azza wa Jalla Sholawat sinareng salam urang limpah curahkeun ka panutan alam baginda Kangjeng Nabi Muhammad Ibu alhamdulillah tina ieu kesempatan urang tiasa kempel sasarengan tina raraga ngamuliakeun tina raraga bungah tina kalahiran Kangjeng Nabi Muhammad Ibu sadayana siap ngaos teu tunduh henteu tunduh henteu ieu tos bade wengi ieu teh ya tunduh atuh meh sakedap ngaosna abdi ngaosna bade sakedap bade lami wios capek abdina wios abdina cangkel wios abdina pingsan astagfirullah sok diniatan ku sararea ibu punten margi moal aya pahala anu ngaleuwihan pahala ngaos ya moal aya pahala anu ngaleuwihan pahala ngaos dek ngarti teu ngarti dek bisa teu bisa dek naon edek cek sehat nama ku urang teh belet teka tulungan tapi urang hadir di pengajian dosa urang tos dihampura ku Allah sareng deui anu ngaos teh bapak-bapak sadayana nu hadir kana pangaosan bade di mana wae pangaosan bade eta rutinan ade di dieu sok aya rutinan sok haradir tara belah ditu ngajawab tuh dek ngajawab tara daerah dek ngajawab osok datara akhirna ngajawab nate tarsok aya tara aya bu
lamun ibu ngaos ka ieu tempat, bapak hadir kana ieu tempat, mapah nganggo sampean, laras henteu? Aya nu mapah nganggo panangan. Mapah nganggo sampean ibu-ibu sadayana ngalengkahkeun sampean cek setan teh ieu urang mah sieun keneh ka jelema anu ngaji daripada ka jalmi anu salat. Cek setan sok sia tah bakoswara nangtang dek ngaji nangtang ka kami. Sok Mang Hendar ngaji nangtang ka kami. Cek setan teh kitu Hendar. Ari setan babaturan atau musuh Hendar? Babaturan. Sok, aya mana tugasna naon? Kami mawa non tipung. Make tipung teh keur naon maneh teh cenah teh? Setan? Punten Mang. Tadi mah jelema. Tu tipung eta teh cenah tah. Ayeuna tipung eta teh eukeur jalmi anu ngaos. Eta ning ngorejat si Ece eta tah. Ngorejat panonna dek locot. Ari si Agus mah ngorejat huntuna coplok. Allahu Akbar. Teangan Gus bisi ayah untuk maneh Gus terapkeun deui. Allahu Akbar. Cek setan teh cenah. Tiup. Meh naon cenah ditiup? Ngajina teh cenah ngajina panonna teh cepel. Alah. Tuluh euy. Ngajina teh cepel panonna beda deui jeung nonton sinetron. Ece batur mah boga hanca ngaji ari ece boga hanca sinetron. Tuluh cenah teh. Ari maneh cenah eta mau paku keur naon? Ieu, paku teh cenah ieu dialungkeun kana bujurna. Dialungkeun kana bujurna meh naon? Ngajina teh teu daek cicing. Ngajina teh teu daek cicing. Kadang ngangkat saja pret. Aduh klep bocor. Teu daek cicing. Siap. Tan siap. Ganggu coana. Ganggu Cok Imas. Tah. Cok Imas teh diganggu. Cok Imas disimutan. Kuat keneh bolotot. Ditipungan kuat keneh panona buringas keneh. Dibaledog ku paku angar keneh kieu. Walah. Cek setan teh aduh kumaha cenah aing ngagodana Cok Imas. Urang ngagoda we ka babaturana anu di sisi. Cek anu di sisi teh Mas urang balik yuk ah. Akhirna Pak Yusuf balik Cok Imas. Allahu Akbar. Tuh makana Bu punten tina pangaosan mah tina salengkahna dihampura dosa-dosa urang. Alhamdulillah. Dua lengkahna Mang diangkat harkat darajat urang. Pamugi darajat urang cing luhur dunia, luhur di akhirat. Tilu lengkahna matak indung Bapak urang dihampura dosa sadayana. Akan urang teh can bisa molang tarima. Cimas tong ngahulang Cimas. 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 Tinggali Mas Bima ya. Tilu lengkahna dihampura dosa indung Bapak urang. Pan urang teh can bisa jadi jelema anu soleh nya atuh urang teh ngaji atuh supaya indung Bapak urang bunga kitu nya. Mudah-mudahan indung Bapak urang dihampura dosa-dosana. Yo urang diniatan ku urang sadayana mempeng ieu tengah wengi sakadapi urang ngadoa, urang niatan ngaos urang bismillahirrahmanirrahim. Niat abdi ngaos hadir karena ia tempat nyanak sampean abdi
dua nana sarang roromeheunana nyanak badan abdi sarang daki-dakina lamun abdi wih saacan beres ngaji abdi siap dipegat jurig. Siap ngaos Bu sadayana dangukeun ku cepil ulah ku ceuli naon cepil ayeuna cep nyempil beda deui jeung ceuli asup ceuli katuhuk keluar ceuli kenca parios heula cepil aya cepil cing cabak belah katuhu aya bilih tinggalin di bumi kenca aya kenca aya siap ngaos sadayana dangukeun ya Bu kaping 12 Rabiul Awal Nabi lahir kaping 12 Rabiul Awal malam Senin tahun gajah. Nabi lahir kaping 12 Rabiul Awal malam Senin tahun gajah. Tapi ieu mah 12 Rabiul Awal malamna sami malam Senin. Bulana sami Rabiul Awal mang. Tanggalna sami tanggal 12. Anu beda nate tahunna. Nabi lahir tahun gajah. Tapi ieu mah tahun 11 Masehi. 11 Hijriah. Malam Senin kaping 12 Rabiul Awal tahun 11 Hijriah. Nabi nuju teu Damang. Nabi nuju teu Damang. Ari dieu sok aya nu gering, anu batuk, anu salesma, anu ronomeheun, anu bujalna setruk. Buduk aya buduk. Hapur. Balas bogo. Kantong kering. Oh pangtarikna eta mah. Kaping 12 Rabiul Awal malam Senin Nabi harita teu Damang. Nabi teu Damang Allah di atas langit di atas kekuasaan tertinggi Allah manggil malaikat Jibril. Bril. Cuma eta mah sarina teh tungkul. Ceneng. Jibril, ka dieu anjeun. Allah manggil malaikat Jibril mang. Kaping 12 Rabiul Awal. Abdi ya Allah. Aya naon ya Allah? Jibril anjeun turun ke alam dunia. Kaping 12 Rabiul Awal teh tah. Ieu mah Nabi lahir, ieu mah sanes waktu Nabi lahir. Anjeun turun Jibril ke alam dunia. Ajak tilu malaikat Mikail, Israfil, Ajrail. Anjeun turun ke alam dunia. Aya naon ya Allah? Anjeun turun ke alam dunia jemput cabut ruhna Muhammad sallallahu alaihi nyabut nyawana Kangjeng Nabi. Tapi tanya heula Jibril, lamun daekeun cabut, lamun entong tungguan sampai Nabi keresaheun. Nabi teh bade pupus. Ari di dieu sok aya nu maot. Sok aya nu maot ti dieu. Di ten abdi mah di marga asih mang nu maot teh dikubur. Ibu bakal maot. Ibu bakal maot. Ibu bade maot. Mang ngati payun atuh. Bu, ibu hoyo maotna mending kene ustad heula, ibu heula. Ridho abdi ti payun. Wah, ibu di tukang digotong ku abdi. Allahu Akbar. Bapak-bapak doakeun ngomong ustad heula maot. Mending urang heula maot sebab naon lamun ustad heula maot urang mun maot saha nu ngamandian.
Leheng lamun budak nate kreatif, mayit bapak Allah nu ngamandian taikeun kana mobil. Bawa ke mana? Pencucian motor. Nabi oge gaduh sifat a'radu basyariyah, gaduh sifat kemanusiaan. Waktosna dicabut nyawa maut ngaranna nyatos maut. Da urang oge sami orang Sukatani sakumaha dawuh Allah tina Al-Qur'an, kullu nafsin dha'iqatul maut. Urang teh bakal orang kaya mati, orang miskin, raja-raja nu balangsak, ece imas, ece imas. Allahu akbar. Sadayana bakal ya Allah miwarang malaikat Jibril. Jibril anjeun turun ke alam dunia, ajak 3 malaikat Mikail, Israfil, Ajrail. Siap ya Allah. Di langit ke-7 masih opatan. Di langit ke-6 opatan, 5 opat, 3, 2 masih kene opatan. Begitu di langit ke-1 malaikat Jibril eureun. Mikail, Israfil, Ajrail. Anjeun lah turun ke alam dunia, cabut nyawana Muhammad. Jibril, pan salela ieu teh Nabi Muhammad teh babarengan jeung anjeun. Nah ayeuna jadi kami anu tah nyabut nyawa Muhammad. Soklah pang nyabutkeun. Kami mah teu tega cek malaikat Jibril. Oh siap atuh kitu mah. Turunlah malaikat Mikail, Israfil, Ajrail. Turun ke alam dunia, keketrok pintu Nabi Muhammad. Assalamualaikum. Siti Fatimah cengkat. Waalaikumsalam. Dibuka pantona ku Siti Fatimah. Abah teu aya. Sur Nabi Muhammad atos aya payuneun abah. Mikail, Israfil, Ajrail. Bade aya naon ieu teh? Ya Rasulullah, saur Allah poe ieu anjeun bakal dicabut nyawa. Lamun ahendar anu keketrok ka imah. Assalamualaikum ahendar. Waalaikumsalam. Aya naon? Uing malaikat Ajrail. Ada kumaha? Dek dicabut nyawa ayeuna kumaha ahendar? Engke heula. Allah. Bade nyabut nyawa abdi, mohon ya Rasulullah. Kela cenah. Mikail, Israfil, Ajrail. Ari Jibril mana? Ya Rasulullah, Jibril mah ngantosan di langit ka-1. Teu bisa kitu. Abdi mah hayang aya Jibril, sok Jibril piwarang turun ayeuna. Siap ya Rasulullah. Set malaikat Mikail naik ke langit. Bril cek aing ge sia mah. Tuh Muhammad neangan anjeun Bril. Turunlah malaikat Jibril ke alam dunia. Jibril, mohon ya Rasulullah. Abdi ayeuna deuk dicabut nyawa maot ngaranna. Mohon ya Rasulullah eta ge lamun anjeun kersa mangga Jibril. Nabi-nabi saatos kami harita beres ngalaksanakeun risalah, beres ngalaksanakeun tugas, dicabut nyawana. Ayeuna abdi deuk dicabut nyawa. Jibril, abdi teh hoyong ngadangu kabar gembira Jibril. Siap ya Rasulullah, anjeun bakal ngadangu kabar gembira. Kabar gembira anu kahiji, anjeun tos disambut ku seluruh malaikat anu diciptakeun ku Allah. Ruh anjeun bakal disambut ku setiap malaikat anu diciptakeun ku Allah. Disambut Bu. Nemagi abdi ditu disambut, bungahna luar biasa. Nepikeun ka siki abdi anu ngagedor sagala. Keur mapah kitu kieu aya ibu-ibu nu harewos. Ustad bajuna eta keneh. Allahu akbar. Ieu nabi disambut ku malaikat.
Nabi ruhna disambut ku setiap malaikat. Oke tuh hiji. Nu kadua naon deui cenah Jibril? Nu kadua ya Rasulullah. Dosa anjeun sadayana tos dihampura ya Rasulullah. Telas naon deui ya Jibril? Nu katilu kabar gembira ya Rasulullah. Haram setiap nabi asup ka surga sateu acan anjeun lebet ka surga ya Rasulullah. Jadi haram Bu. Nabi lebet ka surga seacan Kangjeng Nabi Muhammad lebet ka surga. Ya Jibril, eta makan kami. Eta makan kami ya Jibril. Kami mah henteu hariwang kana diri kami ya Jibril. Anu kami hariwang kumaha nasib umat kami lamun eueuh kami. Kumaha nasib umat kami nu aya di daerah Sukatani ya Jibril. Nabi matuh bade maot oge inget ka urang Sukatani. Inget ka umatna. Ari urang piwarang ngadangu sholawat oge piwarang ngumbandangkeun sholawat ge hoream. Ngadangu Nabi Muhammad jempling we kitu. Kedahna ngucapkeun sallallahu alaihi wasallam. Eta begitu dak dicabut nyawa kela Jibril kela. Kami siap dicabut nyawa ngan tanyakeun Jibril tanyakeun kumaha nasib umat kami ya Jibril. Siap nanyakeun heula ka Allah. Ngapung malaikat Jibril mang set. Begitu malaikat Jibril ngapung bungsur deui. Ya Rasulullah mohon saur Allah umat anjeun bakal salamat sadayana ya Rasulullah. Alhamdulillah. Umat anjeun sadayana bakal salamat ya Rasulullah. Salila umat anjeun berpegang kana Quran jeung sunnah bakal salamet. Ya ari kitu mah mangga cabut nyawa abdi mangga. Nabi Muhammad bari cabut nyawa harita kaping 12 Rabiul Awal malam Senin sami jeung kelahiranana. Buatan Nabi Muhammad begitu dak dicabut nyawana ku malaikat Ajrail. Sok Ajrail siap cabut nyawa abdi. Begitu beri cabut nyawana tina sampean heula lop Nabi Muhammad. Nabi Muhammad. Langsung teras kana patuangan. Teras kana malaikat Jibril teu kersaeun ninggal. Malaikat tukang. Ya Jibril. Anjeun kunaon bet malaikat tukang ya Jibril? Apa anjeun jijik ningali kami ayeuna? Saur malaikat Jibril, ya Rasulullah, abdi lain jijik tapi abdi teu tega ninggal kakasih abdi dicabut nyawa. Ya Jibril, ieu teh sakaratul maut teh nyeri. Nyeri, leuwih nyeri tinimang disisit ku 1000 pedang. Coba ti disisit ku 1000 pedang. Coba ti mah karek keureutku pesok gitu. Lebih nyeri tinimang disisit 1000 pedang. Nabi ngadoa, ya Allah, ulah anjeun ngalimpakeun nyerina sakaratul maut ka umat kami. Ku kami wa ya Allah ditanggung nyerina sakaratul maut. Tuh. Makana yang ngadoa geuning Allahumma hawwin alaina bi sakaratil maut. Sallu ala Nabi Muhammad. Nabi Muhammad eta begitu dek antunkeun pada wafat lep ummati salat as-shalah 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 an-nisa an-nisa ittaqun nisa ummati ummati ummati. Wasiat Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lain jaga turu ko uing, jaga imah uing, jaga warisan-warisan, mobil kitu kieu sawah kitu kieu lain. Tapi Kangjeng Nabi wasiat ka umatna naon? Salat, salat, salat. Ari di dieu bari naros di dieu aya keneh jelema nu tara salat. Aya keneh. Belah mana diukna? Bu, kade ieu. Ulah geuleuh Gus ka jelema nu tara salat teh Gus. Ulah peda Agus sok salat, turun ti masjid, mawa tasbih sagede hulu orok teh Gus. Mawa tasbih hulu orok. Batur teu sarolat, ye sia teu salat.
doraka sia asup neraka ulah kitu Gus. Anu salat oge aya nu asup neraka, nu salat aya nu asup neraka. Nu kumaha salatna? Pawailul lil musallin. Neraka well, neraka kumaha barudak? Neraka well keur jelema anu salatna sahun. Nu kumaha salatna? Anu lalai. Apal Gus mana lalai? Jelema anu salatna lalawara. Kos kalakuan abdi. Salat lohor 2:30. Asar 3:30. Isya 6:30. Subuh anu lucu mah, manya subuh 6:30. Jadi usoli sunatan subha. Subuh aja kade titip tah Bu, anu salat oge diancam ku neraka well. Ayeuna urang tara salat, punten Mang, punten. Anu tara salat engke di adieuna di kuburna punten. Teu di kuburna ge punten nu tara salat di alam dunia beungeut nate ramijud. Besti. Jelema anu tara salat beungeut nate di alam dunia teh rangkedut. Ongko geulis, ongko kasep tapi kabitaeun. Raraina teh eueuh we kabitaeun. Di alam dunia anu tara salat mah ongko boga duit tapi teu barokah. Duit hese di teangan babari beak. Aya anu kitu. Duit teh jol beak wae kitu aya. Matak cek guru abdi, Jang. Mun maneh hayang ngarubah hirup, rubah heula salat maneh. Aki rubah salat kumaha kan salat mah kitu aki. Rubah heula salat maneh. Sok omean ku maneh. 17 rukun salat, 14 pangbatalan salat, 8 cenata syarat salat, 2 udzur salat. Sok ku anjeun pelajari eta. Anjeun hayang ngarubah hirup, kumaha mimitina? Perbaiki salat urang. Allah janji ka jelema anu ngarubah salat, anu osok salat bakal jaya hirupna. Salat. Cing bade naros di dieu Bu, ari di dieu kana salat aya nu tos susu teu acan. Ieu pondok pesantren nu luar biasa, santrina seueur, katinggal para pemudana bapak-bapana luar biasa kana salat. Cing bade naros aya nu salat tos husu. Abi hayang salat husu hese Bu. Abdi tadi salat maghrib di Marga Asih, hayang salat husu di Marga Asih mah salat maghrib teh 3 rakaat. Hayang salat husu ahendat di Marga Asih hese Pak Haji Yusuf. Hayang husu teh tah. Allahu Akbar. Allahu Akbar kabir. Jam sabaraha kasukatan teh euy. Inna sholati wa nusuki. Duh, mobil aya bensinan eueuh nya euy. Allahu Akbar. Ulu si eta sajadah gambar onta euy. Sami Allahu liman hamidah. Ari aing deui sabarakaat tuh. Hese mang da kusut teh. Komo ieu ya ibu-ibu ya. Usum hujan. Usum hujan hayang husu salat hese. Hese kunaon Mang? Hese ku popoean. Deuk salat sin popoean kahujanan, teu salat doraka. Akhirna ibu-ibu salat sisi jendela. Allahu Akbar. Allahu Akbar kabira. Wah alam euy. Inna sholati alasya alam. Allahu Akbar. Asya pas please euy. Sami Allah hujat. Bang jahitankan euy. Allahu Akbar. Salat bisi aya gitu di dia. Salat. Bu. Salat teh ibu punten. Salat teh puncak penghambaan tertinggi ke Allah.
contoh kieu. Lamun salat tina organ tubuh, salat teh ibarat seperti sirah, kepala. Jelema lamun eueuh sukuan ibu ngalewat jelema eueuh sukuan ka dieu. Kira-kira ibu sieun teu? Maknya sieun eueuh sukuan, oh eta mah jelema buntung. Eueuh leungeunnan sieun teu? Teu, oh jelema buntung. Tapi coba ahendar jelema ngalewat eueuh huluan ka dieu. Deuk kumaha eta? Moal teu ngacleng teh ahendar. Salat, salat, salat. Ciwati salat. Salat. Bu, salat. Jeung kete punten ya. Di dunia eta, di alam kuburna oge ceuk nu tara salat mah punten. Bakal didatangan orai sujaul akro. Nu tara salat mah di alam kuburna ge bakal didatangan orai sujaul akro. Salat. Hei. Salat. Nutara salat mah kita tah begitu aya pertarosan mungkar sindarang nakir datang orai sujaul akro. Beungeutna jiga beungeut setan. Eta ceenan ieuna lan huntuna rangeteng anu handap nepi ka luhur nuluhur ka handap. Buntutna seukeut seperti pedang bakal asup ka jelema kanu tara salat. Nyecep eta buntutna kana bujurna. Cep. Cik Mas. Banu kiih dari penaing bae. Punten bilih bau hangseur imanya. Orai sujaul akro cep. Pijil tina bambuk hancur. Awak urang teh bakal hancur ceuk. Awak urang bakal hancur. Hancur berkeping-keping. Nu tara makana punten salat. Salat. Tapi tak yakin iman lingkungan pesantren punya karena sholatna, rukuna, syaratna, pembatalana insya Allah tararang. Komo ibu-ibu ya, iya mah pak punten ibu-ibu ya. Di samping resep sholat fardu, da teh rarai-rarai resep sholat tahajud. Tahajud. Bu, yuk parinter pak itu pak. Cing urang tes akhirnya ya, urang tes ya urang tes. Bu, ibu teh sholat. Ciwati dek sholat. Mandi, Cik Mas, mandi. Begitu Cik Mas mandi nate ari teu abi mah mandi teh Cik Mas make cai. Mandi. Mandi. Begitu mandi Cik Mas make anduk. Begitu anduk kicimprit ka pangsolatan, lepas anduk blus mu kena. Teu make naon-naon deui. Bade naros eta salatna sah atau nepi henteu? Make mu kena hungku teu make naon-naon deui. Sah henteu? Eta teh ibu Ciwati sah. Ngan sajadah isineun. Cek sajadah ngomong, "Wey." Coba naon ieu? Sayang engang kuat rambuy kieu. Coba ayah hutan rimba bala. Allahu Akbar. Kade atong sholat gitunya make jeroan moal balai gitu. Jangan ya dek ya. Sholat sok bapak-bapak ya punten pak. Dan abdi mah di masjid abdi di itu di Nulu Isan pak. Mun aya nu salat teh ahendar ya. Aya bapak-bapak tah. Salat nate kieu pak punten, make sarung. Begitu make sarung, porosotkeun kolor nate tah. Di masjid abdi moal di mah panginten. Moal jauh panginten.
Diporosotkeun Kang si eta teh sarung ieu si kolonel porosotkeun. Begitu diporosotkeun digantungkeun tina lawang panto masjid. Cek abdi teh PRW keur mah hoream asup ka masjid, deuk ka masjid dipegat ku kolonel bapak-bapak. Abdi mah kapok kitu teh PRW. Harita keur ngaji, harita jeung mamaajengan ngaji buka kopi teh sieun najis teh gantungkeun tidinya teh Bu. Begitu digantungkeun abdi salat, begitu salat ngaji, begitu ngaji eta kolot digembrong sireum. Digembrong sireum. Anggo ku abdi la ilaha illallah eta al mukarram. Aduh. Allah. Bapak-bapak salat make sarung jerona teu make naon-naon. Sok sanajan nu bapak-bapak la ilaha illallah. Gagalantungan. Teu make naon-naon. Salat bapak-bapak teu nganggo naon-naon. Anggo sarung teu make naon-naon. Sah henteu. Eta teh ahendar sah. Ngan kitu teh sajadah ngomong deui wae. Cek sajadah teh well. Ieu lato-latos. Tulale gajah ieu. Ai si eta kunaon kitu menang kedut kitu. Allahu akbar. Allahu akbar. Innal ardo tastaghfiru lil musalli nabi saroil. Bapak bumi bakal mementakeun hampura ka jalmi anu salat make sarung ti sagedegeun make sarung jerona make calana. Nganggo calana lancingan Pak. Kos abdi we ieu dakwah. Nganggo sarung. Jerona teu make naon-naon. Saking ku sumangat wah dakwah jol porosot sarung abdi. Kira-kira ibu-ibu da kumaha? Ceuk cewati teh, "Woi. Ustad mikna aya 2. Anu dicekel hiji nu ngagantel hiji." Allahu akbar. Salatnya salat. Ulah jadikeun ieu muludan teh ngan saukur ngalewat teh bulan mulud ieu. Ulah imam muludan, tapi salat masih keneh bolong-bolong. Muludan, tapi salat masih keneh tara. Punten Bu, salat percuma umur panjang tapi karena salat haroream. Mending keneh pondok umur tapi taat ka Allah. Komo panjang umur bari taat ka Allah. Ari ieu mah pondok umur tara salat maksiat wae hirup deui nu kitu. Naudzubillahi min. Bu, jelema teh aya tina karugian. Jelema nu kumaha? Jelema anu wani-wani ninggalkeun salat. Salat. Siap salat sadayana? Iya we 5 waktu. Nyabunya ulah poho. Subuh 2 rakaat. Hayang padilah luar biasa 2 rakaat satan salat subuh pahalana dunia leuwih alus tinimbang dunia jeung geusina. Percuma urang umur 1000 tahun tapi urang tara salat. Naudzubillahi min. Hiji wasiat Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kangge urang Sukatani khususna umumna umat saalam dunia salat. Abdi oge Bu di ditu tuh di Marga Asih madrasah kitu tah. Sok aya dapun aki teh kapungkur teh Al Hikmah. Ustad abdi teh ieu teh usaha teh meuni murungkut wae. Murungkut wae muhun, macet wae abdi teh netes sempek nicak semplak abdi teh Ustad. Oh kitu muhun. Ai salat kumaha? Anya teh hoream salat teh Ustad. Atuh. Omean heula salat. Insyaallah urusan urang bakal lancar.
omean salat yuk ayeuna mah momen muludan ieu urang rajin salat. Siap kita siap? Ulah cek si Agus teh. Siap Ustad, rajin salat. Mulai isukan dek rajin salat, batur salat lohor jam 12, uing dek jam 10 berang. Nu kadua ibu-ibu sadayana wasiat Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. An-nisa ittaqun nisa. Awewe jaga kaum awewe. Cik Imas awewe lalaki. Awewe. An-nisa ittaqun nisa. Ari abdi mah Bu ka awewe teh cenanya seseueurna punten. Ka awewe teh nyaah ejeung karunya. Ka awewe teh. Komo ayeuna zaman ayeuna mah tina TV seueur kajadian istri anu disiksa ku salakina. Kamari di Jatinangor aya istri dipaehan ku salakina. Kamari orang Ciwasta awewe istrina disiksa nepi ka maut ku salakina. Geus ieur dina berita carita KDRW wae. KD naon? KDRW, KDR. Bu, punten bapak-bapak. Panggelo-gelona lalaki. Bang edan lalaki anu wani nenggel ka awewe. Karena apa? Istri atau wanita sejatinya untuk dicintai bukan untuk disakiti. Kumaha barudak? Bapak ninggal nu keprok tadi eta korban KDRW. Asya dibela Cik Imas. Bu, abdi maka istri teh punten. Karunya Pak RW sareng nyaah. Karunya na ka istri naon Pak RW? Karunya na ka istri teh ayandar sabab lobana penghuni neraka awewe. Maha barudak. Lobana penghuni neraka awewe. Pak, untung urang mah lalaki nya nya. Hagis eta. Awewe sebati. Mantak ganti tina ieu KTP lalaki. Penghuni neraka lalobana awewe. Puh. Ramatuk non bi. Penghuni neraka lobana awewe. Karunya abdi ka awewe. Nu kadua abdi ka awewe teh nyaah. Nyaahna naon? Sabab indung abdi teh awewe. Abdi indung abdi awewe. Abdi lain bijil tina perut bumi. Lain bijil tina ngerok bangkong. Abdi lain bijil tina mulah kalapa. Tapi abdi bijil tina rahim seorang ibu. Anu mana ibu abdi teh awewe. Abdi lahir lain very good very well jadi abdi. Tapi abdi lahir tina rahim ibu abdi. Ibu abdi mamawa abdi Bu keur ieu keur naon keur hamil mawa abdi tah keur keureuneuh ibu abdi can pernah ibu abdi nyihapekeun abdi ka tetangga. Sugan cek ibu abdi teh ceul nyihape ieu cenah yeuh. Si utun ya kesel berat. Cek tetangga teh sampaikeun tina papoean. Can pernah Bu. Jadi abdinya ka awewe teh ka indung abdi da indung abdi awewe. Karunyana naon? Bu, penghuni neraka lobana awewe. Sabab naon? Awewe zaman ayeuna mah suara rani. Wani naon? Wani muka-muka orat. Sok abdi lamun urin ka moal. Abdi umur Bu, umur ayeuna teu wani ieu ka moal ka kota make kolor. Ari ieu mah ahenda di mall make kolor atawa keur senam make kolor. Nya cek awal mah meureun eta teh cuci mata.
Tapi cek santri, cek ustad, cek kiai kumaha ditingali dosa, teu ditingali lebar. Akhirna ninggalin teh astagfirullahaladzim, alhamdulillah. Ngan loba nama alhamdulillah. Tapi da ahendar an-nadratil ula rahmah wa nadratil ukra laknat. Ninggali pertama rahmat, kedua katilu janten laknat. Ulah kieu ahendar cing bade naros ieu lamun ahendar ninggal jalmi anu bujurna gede di jalan ditinggali ku ahendar deuk kambalir atau ditinggali tuluy. Cek ahendar teh wah lebar ustad. Dituturkeun. Bu, punten nya awewe mah suara rani. Komo abdi di daerah Bandung, maju daerah Dago, daerah ieu Gasibu. Sok sarenam eta. Aya nini senam, make legging. Make baju anu naon setreet naon teh tah. Anu beuteungna teh mirip pabrik tahu kahujanan. Eta nini make legging, Pak. Cacu jua. Di tukang teh aki-aki, weh. Allahu Akbar. Masya Allah. Ustad tuh menang make legging ompek. Ngan make legging punten, make legging kedah nganggo androk deui, meh teu katinggal tah liang ompetna teh tah. Sabab sok aya nu dongkok kieu punten ibu-ibu ya kade, dongkok kieu tah. Bebeulahan teh katemong. Masya Allah. Kade nya seseueurna penghuni neraka awewe. Abdi di ditu mangker usum abdi sok anteran kangkung di pasar. Eta abdi di pasar tah. Di pasar ada kangkung. Eta ibu-ibu cek. Ibu-ibu nyingsring hareupeun abdi. Enak, nyingsring hareupeun abdi mang. Begitu nyingsring hareupeun abdi disusut ku kaos. Eta mah Masya Allah. Kutang-kutang susu moncor ke handap. Allahu Akbar. Suara rani nama awet teh. Allahu Akbar. Komo nyusuan mang, nyusuan Bu. Nyusuan eta nyusuan Pak. Lop. Digolodok nyusuan budak ka era. Budak teh terus kitu teh. Aya tukang basmut ngalewat. Kukurilingan tukang basmut ngalewat ini. Allahu Akbar. Kade jaga orat. Jaga orat. Bu, ulah jiga tan abdi. Tan abdi aya nu teu meunang make tiung. Naudzubillah min dzalik mah. Tan abdi Pak RW di marga asli nu make tiung digebuk ku bapana. Disiksa ku bapana. Digebuk ditinggang ku bapana. Make tiung ngaranna eta budak Ujang Supriyatna. Ujang kaca. Jaga orang. Jeung naon deui cenah awewe lobana penghuni neraka awewe sabab naon? Awewe geus loba anu teu ngahormat ka salakina. Pak, awewe nu teu ngahormat ka salakina. Kadang salaki tengah peuting mah pamajikan ngajawab moh. Kade nya. Cek salaki teh mah. Yuk orang jurus gerentel monyet. Ulah nolak. Mah, yuk orang jurus begu ngampar. Ulah nolak ke salaki. Kahayang salaki gugu. Bu. Dala awewe mah loba penghuni neraka awewe, loba oge babari oge awewe asup ka surga. 4 lakonan rabuta. Awewe hayang asup ka surga 4 we lakonan. Contoh. 1 salat 5 waktu. 2 puasa dina bulan Ramadan. 3 ngagugu ka salaki. 4 jaga nama baik salaki jeung ulah ngeluh ka salaki. Komo batur alapaleun mah.
ulah ngeluh ka tetangga. Ieu mah salaki gering dipotoan. Caroge nuju ngagibrig. Hayang teh pae salakina tah. Geus pae teh ngajung jurigan ka pamajikanna. Allahu Akbar. Aing mah rumah tangga jeung sia teu maju-maju. Kaduhung kawin jeung sia. Hayang maju mat naik roda didorong ku salakina. Allahu Akbar. Kade punya ieu awewe oge gampil Bu. Hayang asup ka surga jeung awewe mah pahala hungkul Bu, pahala hungkul. Contoh istri anu nyiapkeun cai ka salakina. Ka salakina nyiapkeun cai sagelas, bade eta cai enteh, bade eta cai herang, bade eta cai kopi. Diuyup ku salakina. Tina sagelasna sami ejeung ibadah puasa satahun campleng. Well, eta mah Bu, ibu tanya, salaki teh datang kuli tani jual meuli datang. Begitu datang, akang capek, mohon siap Kang. Teula. Tah Kang. Da Kang teh capek beungeun teh. Mohon Mas Nyai. Ya. Pasihan ku istrina teh. Ku carokeun teh uyup. Alhamdulillah. Mama Imas, well. Allahu Akbar. Lalaki oge awe oge cewati babari asup ka surga. Babari ngangkat harkat derajat awewe. Awewe Bu. Aya nu boga orok di dieu awewe. Ibu-ibu aya. Bu, tiap ieu budak teh kan sok hayang nyusu. Tina sakenyotna Bu ngangkat 1000 derajat di akhirat sakenyot sok hitung keranya iya boga budak orok nyot 1000 nyot 2000 nyot 3000 nyot sabaraha. Allahu Akbar. Mang. Eta 1000 derajat, eta nyusuan budakna. Komo deui bapana. Ku bapana mah geus disusuan teh dicoo. Kumaha barudak? Jaga orat. An-nisa ittaqun nisa. Kelah bab awewe mah lamun diondang deui bab nikah ke bakal rame eta. Da abdi aya ketang jadwal di daerah Cimanggu, di mana teh itu? Oh Gandasoli engke di ditu tuh nu nikahan. Muludan nikahan. Oh muludan, tangke tepang deui. Hah? Ieu urang Gandasoli. Oh angge panggil jeung abdi. Abi engke nganggo acuk gambar eueup-eueup nya. Tuh, tinggal tuh sekarang itu baju teh abi mah gambar jurik jarian tuh. Allahu Akbar. An-nisa ittaqun nisa. Nu kahiji wasiat Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nu kahiji nyaeta salat. Yuk urang salatnya. Ulah hilap salat 5 waktu nya punya. Atuh ustad abdi teh hayang aya leuwihna sok atuh tahajud. Ustad abdi hayang aya leuwih sok atuh duha. Ustad abdi rezeki hayang alewina sok atuh fal yatasaddaq sedekah. Gitu. Atuh Jumatan teh ahenar, aya kan Jumatan poe naon di dieu? Aya kenceleng ngalewat sok asupan atuh ku urang. Cing bade naros bapak-bapak ahenar bade naros. Tina aya kenceleng ngalewat tina saku artos teh 50.000. 50.000, 10.000 jeung 2.000. Deuk diasup ku nu mana? 50.000 cenah ngawadulna teh pintar. Allahu Akbar modus cenah. Kedua an-nisa ittaqun nisa.
Nu katilu ibu sadayana ummati ummati ummati. Hei umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sadayana umat Nabi mah bakal dipegat engke dina lawang panto neraka. Nabi teh ngantosan Weciwati lawang panto neraka teh. Cuy Mas. Conah ada goan celilis. Ceuis tinggal ngantosan Nabi teh mang ti lawang panto neraka. Aya nu digusur urang Sukatani eta cenah teh urang Sukatani pernah muludan teh pernah iraha tanggal 16 September sanu ngajina Ustad Mesta Maulana ganteng teh. Oh. Beres sapaan. Itu bunya umat Kangjeng Nabi aya lu kata ada hadisna duka dhaif duka sahihnya duka dhaif duka sahih. Umat Nabi Muhammad mah saurna teh cenah umurna teh 1500 Hijriah. Ayeuna 1446 Hijriah. Berarti ka kiamat teh ngan saukur 54 tahun deui. Tapi sak 50 tahun saacan kiamat tanda-tandana haseupna tos bijil. 50 tahun saacan kiamat jelema geus eueuh rasa kaera. 50 tahun ka kiamat jelema teu bisa ngabedakeun mana nu bener mana nu salah. 50 tahun saacan kiamat bakal datang jelema-jelema anu aneh. Contoh ayeuna aya jelema kiai ustad anu bisa ngomong jeung sireum. Ya saya teh tah si Gupron. Aya jelema anu bisa ngawut-ngawut kerajaan langit. Geus ngacapruk we akhir zamannya. Masya Allah. Mudah-mudahan urang sadayana cing disalamatkeun cing diangkeun jantan umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sampai ke yaumil kiamah, sampai ke di akhirat ditulungan ku syafaat baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jantan wasiat Kangjeng Nabi Muhammad nu kahiji salat salat salat, nu kadua an-nisa an-nisa ittaqun nisa, anu katilu ummati ummati ummati. Ibu nyaranak cai henteu? Nyanak cai teu? Anu nyanak cai oh iya ya aya tah aya parfum ajaib ya. Bisi peryogi ieu parfum nya ieu. Ke ngadoa teh ieu tah. Dibukakeun ieu. Dibukakeun ieuna tah begitu dibukakeun ieuna ngadoa ieu parfum teh mang anti anu nagih. Ieu parfum anti anu nagih cukup diteteskeun 3 tetes ka cai saember tapi caina kedah cai panas. Aya anu nagih banjurkeun. Ieu ge anti aya mun boga pamajikan anu bawel, ieu teh tiasa dioleskeun nalika pamajikanna bobo dioleskeun kana bibirna. Insyaallah hudang huntuna caroplok. Nu peryogi mangga ieu hargana 10.000 engke dibukanya dibuka kieu urang ngadoa sasarengan. Sareng anu nyanak cai tiasa dibuka tutup caina. Nu peryogi mangga tah cenah. Siap buka tutup caina. Urang cai doa ibu sadayana cai anu dilebatan kopi janten cai kopi, cai anu lebatan susu janten cai susu, cai anu lebatan teh janten cai, cai anu lebatan doa janten cai doa. Tah sok mangga. Titip nyabunya muludan ieu janten omean salat urang nya Bu. Nutara salat janten rajin salat sadayana. Cek pasihan mik atuh dar eta nah nami saha eueuhan ieu Son ya nami saha nami Nina orang mana Sukatani aya lembur naon namina Ngamprah Hilir oh Ngamprah Desa Sukatani Ngamprah Hilir ayah dia Nabi lahir tanggal sabaraha tapi kedah aya pasportna. Pasportna teh saha ngaran ninina Ustad jalan-jalan. Ditulah. Saha ngaranna? Mamimin. Tuh.
Demang mimin. Terjadi itu iya banyak tah. Engke da aya duit loba ieu. Cenina ari Nabi lahir tanggal sabaraha? Tanggal 12 Rabiul Awal. Malam Senin. tahun Gajah. ari Nabi wafat tanggal 12. tahun 11 Masehi Hijriah. Tanggal 12 Rabiul Awal. poe Senin. Senin. Ai Nabi lahir tanggal 12 Rabiul Awal malam Senin tahun Gajah. Ari Nabi wafat tanggal sabaraha? 63. 63. Ari Nabi teh putra saha? Siti Aminah. Siti Aminah. Nabi teh putra Siti Aminah. Aminah. Ari Ramana? Abdullah. Sayyid Abdullah. Ari Akina? Hilap deui. Akina saha? Abdul Muthalib. Ari punten iya. Ari tadi abdi ngaos perkawis wafatna Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi begitu bade dicabut nyawa, wafat atau nabi maut namina, sumping malaikatnya sebriji. Opat malah Malaikat. sahawae Jibril, Mikail, Israfil, Ajrail. turun ka langit 7 nepikeun langit ka hiji opatan. Lungsur ka bumi malaikat sebriji. 3. Nu ngadaguan saha? Jibril. Malaikat Jibril. Nah bet ngadaguan. Tah iya ngaos teh meh aya tepikeun di ka batur. Pan di abdi ke kueuceut tepikeun di ka batur. Nah bet malaikat Jibril ngantosan di luhur. Teu tega kusabab dicabutna ruh kakasih Allah. Kangjeng Nabi begitu dicabut nyawana wasiat. Naon wasiatna? Salat. Terus umati as-shalah umati nu katilu bae papae pabelit oge. Katilu salat Anisa umati salat Anisa umati. Osok salat tara? Insyaallah. Anu tara salat di alam kuburna bakal enaon? Sujaul akro. Orai sujaul Akro. sieun teu? Sieun. Kumaha teh Allah sujaul akro teh? Nu tadi ku abdi dipertikeun teh kumaha cing? Ieu sorana sok abdi nu kieu sok. Sok abdi nu kieu cing sok sorana orai kumaha? Kitu. Kumaha cing teh? Cing sok sorana orai kumaha cing? Tepuk tangan buat Manina. Aya sora orang cing ieu tah cing sora orai anu paling galak teh kumaha cing? Sok ieu tah. Iya sok ieu orai. Orai sujaul akro. Salat. Nya salat teh seperti naon cenah lamun tina anggota tubuh. Mastaka. Jalmi lamun eueuh leungeunnan masih kena bisa hirup, eueuh sukuan bisa hirup, tapi lamun eueuh mastaka jalmi moal bisa hirup seperti hate kahirupan lamun teu dibarengan ku salat hirup bakal pareum. Tapi lamun dibarengan ku salat hirup bakal bagja turjaya. Salat. Nu katilu nu kadua an-nisa ittaqun nisa. Sapopoe sok make tiung. Kadang osok. Da abi mah apal dina mana nu make tiung di dieu hungkul jeung mana nu make tiung sapopoe. Nu make tiung di dieu hungkul mah tiungna teh nyengsol. Tuh diomekeun tuh badi itu tuh. Tah cenanya titip an-nisa ittaqun nisa. Naonna pan eleh tadi. Tadina ari namina sacing. Ustaz jalan-jalan.
Ustad jalan-jalan. Abdi ngadamal film ke bulan Oktober rame. Film misteri. Ustad jalan-jalan. Nonton kayaknya. Insyaallah. Judulna Genderewo ti Kosewan. Si Agus anu jantan jurigna. Ya ceninanya ai nami abdi sacing. Itu ayat tuh. Ustad Mesta Maulana Izul Haq. Kasepan kene itu kasepan ieu. Itu. Sami. Kumaha panjang teuing cenah 100 tapi teu bisaeun tadi pasporna tah. Ya ceninanya aya artos 50.000. Doakeun sadayana ieu cenina doakeun sadayana bahwa aya nabi anu bakal mere syafaat kangge urang sadayana. Insyaallah amin. Sok kucenina. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh gitu sok. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aya nabi, hey. Sok gitu. Aya nabi, hey. Anu bakal mere syafaat kangge urang sadayana, hey. Anu bakal mere syafaat ka urang sadayana, hey. Mudah-mudahan urang sadayana diangkat umatna, hey. Mudah-mudahan urang sadayana diangkat janten umatna, hey. Tepuk tangan buat cenina. Didoakeun sadayana cenina. Didoakeun sadayana. Didoakeun sadayana Cingkengeng syafaat nabi. cingkengeng syafaat nabi Diantarkeun ka surga anu abadi. diantarkeun ka surga anu abadi. Ngalangkungan syafaat Nabi Muhammad Syafaat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. sallallahu alaihi wasallam. Cing salamet sadayana. Cing salamat sadayana. Hey. Sok. Hey. Well. Tepuk tangan buat cenaya. Iya artos cenanya cing mangfaat. Amin. Ya, iya artos teh meh teu seep-seep. Artos mulut mah laminating. Simpan meh teu beak-beak, simpan tina kantong. Wah, beak-beak insyaallah. Iya artosnya. Ai cenina putra sabiji? 2. Aya di dia putrana. Putrana aya? Aya hiji. Nu mana 2 putra teh? 2. Nu mana nu kahiji? Teu ka dieu. Aya nu hiji mana? Aya nu kadua dipenggar di ditu. Istri pamegat. Pamegat 2 anak. Oh, cing soleh pamegatnya. Amin. Cing sukses dunia tur akhiratna. Amin. Ai caroge sabiji? Hiji. Oh hiji nya. Hiji oge teu beak nya. Iya, itu saya. Ulah salaki angkot teu beak tapi ludes. Ya, salaki cing sehat, keluarga cing barokah, cing keluarga murang kali cing sukses dunia tur akhiratna. Sadayana nu hadir moal aya anu uih tina ieu tempat kecuali dosa na tos dihampura ku Allah. Amin. Pamugi uihna tina ieu tempat sadayana enjing cing kengeng kabar gembira kangge urang sadayana. Amin. Uihna tina ieu tempat sadayana nya sadayana nu uih tina ieu tempat cing kengeng rezeki di arah anu tak terduga. Amin ya Allah ya Rabbal. Mangga nya. Hatur nuhun Pak Ustaz. Sami-sami nya. Atos. Siap ngadoa sadayana siap? Caina siap? Allahumma sholli ala habibina wa syafi'ina wa karimina wa maulana Muhammad wa sallim wa radiyallahu tabarak wa ta'ala an kulli ashabi rasulillahi ajmain amin ya Allah ya rabbal alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin hamda syakirin hamda naimin hamda zakirin hamda yu'afin wa kafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim li 'azimi sultanik. Allahumma ighfir li dhunubi wa li walidayya warhamhuma kama rabbayana shighara. Rabtan warabatna iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in bi innaka lubung fangtathir. Allahumma sakhir li min khalqika ma yaqdi hajat ya Allah. Allahumma sakhir min khalqika ma yaqdi hajat ya Allah.
wa bihurmati wa bikaromati wa bikaromati wa barakati Nabiyuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, Allahumma sakhir min khalqika ma yakdi hajat. Ya Allah, karatakeun hajat ka hoyong cita-cita urang. Ya Allah, ya Allah, ya Ahad, ya Wahid, ya Mawjud, ya Jawad, ya Basit, ya Karim. Ya Wahhab, ya Tawli, ya Ghani, ya Mughni, ya Fatah, ya Razak, ya Alim, ya Karim, ya Rahman, ya Bas, ya Mati, ya Dzal Jalali wal Ikram. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana afrigh 'alaina sabra wa tsabbit aqdamana wansurna 'alal qaumil kafirin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Istajib ya Allah doa Nabi Syiril Fatihah. Sakitu tisim abdi, titip sholat, titip istri, wanita, jaga kaum wanita, nukatilu umatku. Saya natina agama lepas tanya tisim abdi, billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.